Cik. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Qala Allah azza wa jalla fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Ikhwati iman jamaah Masjid Al-Firdaus rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan maghrib menuju isya kali ini kita masih diberikan kesempatan juga kenikmatan mengamalkan ibadah ketaatan kepada Allah pada sisa-sisa umur yang masih kita miliki sebelum ajal menjemput, sebelum ajal datang. Ikhwati iman rahimakumullah, di pembuka simkuring ngaoskeun Quran surat Al-A'raf ayat ke-34. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa likulli ummatin ajal. Tiap-tiap umat ngagatuhan ajal. Hartosna jalmi ti kawit Nabi Adam alaihissalam dugikeun ka engke nu terakhir dina dintenan kiamat sadayana ngagaduhan ajal. Batas waktu sadayana ngagaduhan batas waktu, ngagaduhan ajal. Urang sadaya teu aya anu nebihan ajal, sadayana oge nyaketan ajal. Jadi teu aya jalmi anu berusaha berikhtiar nebihan ajal, teu aya. Teu aya alat, teu aya media dugi ka ayeuna anu tiasa nebihkeun ajal. Sadayana ge secara alamiah nyaketan kana ajal, batas waktu. Urang sadaya nuju masih di alam rahim, urang tos ditangtoskeun iraha ajalna. Mung teu aya nu uningan. Teu aya nu uningan iraha sumpingna. Maka ikhwatu iman rahimakumullah, kacida kurang pasna, kurang pantesna nalika aya hiji jalmi anu bersyukur ku ngirangana umur. Nah, gitu. Jadi saurna teh nambah umur padahal mah ngirangan umur. Aya nambah umur berarti ajal teh ngajauh. Ari mah ajal teh nyaketan berarti umur teh ngirangan. Terus kenapa harus 1 tahun sekali? Apakah ketika bertambah umur, menurut mereka bertambah umur 1 tahun, bertambah umur apakah ada jaminan 1 tahun berikutnya akan selamat? Tidak ada. Jadi artinya sangat tidak pas sekali ketika gitu ada seseorang yang secara hitungan masa hidupnya bertambah, dia bersyukur gitu, padahal dalam kondisi tidak ada amal yang bisa memuaskan. Gitu. Amalnya kitu-kitu keneh we, gitu. Amalnya tidak ada yang berat gitu di sisi Allah. Salatna kitu keneh, maca Qur'anna kitu keneh, tahajud hese keneh. Setiap nambah 1 tahun secara usia di KTP-nya dia bersyukur. Itu sangat tidak pantas. Kenapa? Karena pada hakikatnya umur kita itu berkurang. Tidak ada satu alat pun sampai saat ini, tidak ada satu cara pun yang bisa menambah gitu, umur kita, jatah umur kita. Tidak ada alat yang menjauhkan ajal. Semua kita menuju kepada ajal. Maka ikhwatu iman rahimakumullah, umur yang saat ini masih kita miliki duka sakumaha deui gitu, duka sabaraha lami deui,
mangga urang sami-sami maksimalkeun gitu. Terutama urang sekedap deui bade mayunan hiji bulan anu mulia. Naon margina? Margi dilebetna seueur fasilitas anu ditawiskeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya. Kantun kersana gitu, karsa nyandakna terus ditawiskeun. Kantun ngalaksikeunna. Ikhwati rahimakumullah, maka sekedap deui urang baris bakal mayunan. Nyata saum Ramadan. Saum Ramadan hiji ibadah nu ku Allah ditegaskeun salah sawios manfaatna gitu. Jadi raos Allah mamiwarang tapi terus ngajelaskeun naon sih manfaatna gitu. Sakapeung mah sepuh sok alim ngajelaskeun. Apang nyanakeun anu kanggo naon? Sok-sok we bawa. Nah, aya gitu. Gitu. Urang teh bingung tapi sok penasaran gitu. Urang mah teu kedah penasaran hambat saum ku Allah terus dijelaskeun la'allakum tattaqun supaya urang sadaya tiasa takwa. Ikhwati rahimakumullah dina Quran surat Al-Hujurat ayat ke-13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Surah Allah ditegaskan di Al-Quran surat Al-Hujurat ayat ke-13, inna akramakum indallahi atqakum. Saenyana jalmi nu paling mulia indallah di sisi Allah atqakum. Nyata jalmi nu paling takwa. Ku Allah ditegaskeun jalmi nu paling mulia sanes cek standar manusia. Tapi standar Allah, indallah di sisi Allah nyata atqakum, jalmi nu paling takwa. Hartosna ikhwati rahimakumullah, program saum Ramadan ieu teh mangrupikeun program kangge ngamuliakeun urang sadaya. Nah mulia, margi ku Allah dimuliakeun di sisi Allah. Wah, luar biasa, Pak. Orang bade ngudag kemuliaan di sisi jalmi, wah sakitu beratna. Ngudag kemuliaan di sisi jalmi, wah sakitu beratna. Berat Pak, ulah aya kasalahan, teras kedah katinggal sae gitu. Margi benten gitu. Hiji ulama, hiji mubalig ngadamel we hiji codekah, hiji kasalahan, wah atos we, di emutna teh kasalahan, padahal sekali, padahal dua kali, padahal 3 kali. Dia emut teh eta mah ustad ge da. Padahal mah sekali 2 kali, da ustad ge jalmi gitu. Hartosna hese ngudag bade kamuliaan mah. Iya mah ku Allah tos ditegaskeun, mulia na ge sanes mulia standar jalmi tapi mulia di sisi Allah tos standar Allah. Maka ikhwati rahimakumullah, urang sadaya hoyong mulia di sisi Allah, maka jalanna teh salah sewisna saum Ramadan gitu. Jadi wah luar biasa hartosna ikhwati rahimakumullah, urang mayunan sasih Ramadan kedah ku ngalangkungan, kedah ku kaayaan hati anu gembira pisan, kudu bunga hati teh naha urang bade dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Kan sapalih mah mayunan bade sasih Ramadan teh aduh euy moal ngarokok deui urang teh moal bisa ngopi cenah hujan-hujan sore teh ayeuna mah gitu aya gitu. Bahkan sapalih mah aduh kumaha cenah lebaran ayeuna paingan hutang seueur keneh barudak aduh ngemutan acuk lebaran riweuh gitu. Nah gitu aya muslim anu riweuh bade mayunan sasih Ramadan, aneh gitu. Padahal wah Rasulullah SAW sareng para sahabat gitu mayunan sasih Ramadan sakitu gembirana. Rasulullah SAW ngalakukan persiapan khusus sataacan sasih Ramadan. Di sasih Sa'ban Rasulullah SAW langkung giat dina saum sunnah maksudna. Teras gitu pemanasan warming up gitu. Bade mayunan sasih Ramadan. Ari urang mah sanes buru kaburu saum orang buat terang gitu. Kaburu saum orang ngaliwat cenah urang nyeblak kelam ke mata saum hese itu gitu bedana urang jeung para sahabat gitu. Para sahabat nu pada mayunan saum teh nyeurkeun saum urang mah nyeurkeun
botram. Nah, engke mah hese gitu. Naon hese atuh botram deui jam 8 wengi. Ikhwati rahimakumullah, harusna urang sadaya kedah gembira bunga mayunan sasi Ramadan. Naon margina? Margi Allah bade ngamuliakeun urang sadaya. Allah tos nyayogikeun programna, Allah tos nyayogikeun tanggana kantun urang naik. Kantun urang ngalaksanakeun, insyaallah urang sadaya dugi kana katakwaan. Nah, ikhwati rahimakumullah, Imam Ibnu Qayyim kaitan sareng bab masalah bekal dina ya bekal naon we gitu, bekal dina mayunan kahirupan. Imam Ibnu Qayyim rahimahullah nyarios orang yang beramal tanpa ilmu bagai orang yang berjalan tanpa ada penuntun. Sudah dimaklumi bahwa orang yang berjalan tanpa penuntun akan mendapatkan kesulitan dan sulit bisa selamat. Taruhlah ia bisa selamat, namun itu jarang. Menurut orang yang berakal, ia tetap saja tidak dipuji, bahkan dapat celaan. Jadi ikhwati iman rahimakumullah, saur Imam Ibnul Qayyim rahimahullah nyarios gitu. Lamun urang mayunan hiji padamelan, mayunan hiji jalan, lamun teu nyanak bekal, teu nyanak ilmu, maka sami kategorinya urang teh teu nyanak penuntun gitu. Komo jalan teh jalan anyar gitu. Poek duka kumaha gitu. Tegaduh pengetahuan gitu. Pokona mah ka Jakarta, pokona mah lurus we. Emang aya jalan lurus di dia ka Jakarta? Tah gitu. Raos anu aya jalan hartosna ieu teh rahimakumullah, pami urang yeuna bade mayunan sasih Ramadan gitu. Tapi teu ngagaduhan bekal ilmu ngeunaan naon wae anu kedah dilaksanakeun. Standar amal naon nu ku Allah ditangtoskeun, standar amal naon nu tos dicontohan ku Rasulullah sallallahu, maka tangtos urang sadana bakal ngalangkungan sasih Ramadan ku kaayaan biasa-biasa wae. Ti tahun ka tahun teh gitu we, bahkan bisa jadi menurun kualitasnya. Kenapa? Karena ilmu yang dulu pernah ada sudah hilang gitu. Maka ikhwati rahimakumullah, kewajiban kangge urang sadayana kangge mahaman ilmu-ilmu ngeunaan saum Ramadan. Nah, kanggo bubuka painten dina kesempatan ayeuna sim kuring bade ngabahas ngeunaan saum pertama gitu di bulan Ramadan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyambung sareng kajian Sirah Nabawiyah gitu. Kan kamari nembe dugi tahun kedua banyak. Bade tahun katilu kawit nama mundur deui ka tahun kedua. Nah, di tahun kedua turun ayat ngeunaan sasih Ramadan, ngeunaan saum Ramadan. Ikhwati iman rahimakumullah. Anu pertama urang buka sejarah tanapi asal usul penamaan bulan Ramadan. Apakah bulan Ramadan itu ada setelah Islam atau sebelum Islam gitu. Apakah ada setelah diutus Nabi atau sebelum diutus Nabi juga sudah ada gitu. Ternyata penamaan bulan Ramadan itu bukan didasarkan kepada syariat begitu. Tos aya sata acan Nabi diutus jadi Rasul gitu, tos aya gitu. Ramadan mah tidak ada kekhususan, tidak ada kemuliaan tertentu di bulan Ramadan. Bahkan arti dari Ramadan sendiri ini mengisyaratkan secara bahasa, secara lughah, artinya itu adalah panas gitu. Aya nu betah Pak di nu panas? Teu aya nya. Jadi kapungkur mah di bulan Ramadan teh sanes reseupeun malah hareudah we gitu, tereseup panas gitu. Bahkan secara sejarah dina lisanul Arab, Ibnu Manzur meninggalkan bulan Ramadan kapungkur dinamaan Ramadan teh margi memang dina tiap bulan Ramadan teh terjadi musim panas gitu. Jadi we dinamian Ramadan harusna terik gitu, panas gitu. Jadi saur Imam Ibnu Manzur mah kebiasaan orang-orang Arab nganamian bulan teh sesuai situasi dan kondisi. Nah, jadi sesuai situasi dan
penisi Muharram, karena pada bulan itu tidak boleh ada peperangan, dimuliakan di bulan itu gitu. Tah pas di bulan Ramadan mah panas terik gitu, disebutkan bulan nu panas. Nah nyata bulan Ramadan. Artinya sebelum adanya syariat saum, bulan Ramadan itu biasa seperti bulan-bulan yang lainnya, tidak ada keistimewaan. Dan saat ini pun kalau bulan Ramadan tidak diisi dengan ibadah, sama tidak ada kemuliaan. Jadi Syahrul Mubarakah itu aya, lamun tidak diisi ku ibadah. Dan jadi penuh kabarokahan teh lamun diisi ibadah. Jadi isi ibadah mah ya sami jeung bulan-bulan anu sanesna gitu. Ikhwati rahimakumullah, malih dina tafsir Al-Qurtubi Imam Al-Mawardi nguningakeun di zaman jahiliyah kapungkur mah sateuacan penamaan Ramadan, bulan Ramadan teh dinamian bulan Atik. Nah, Atik teh harusna melelahkan. Nah, melelahkan. Naon maksudna? Margi panas, gampil capek gitu. Sok we orang Pangalengan lajeng ka Jakarta damel dina bangunan Pak. Wah. Biasa di Pangalengan mah sarapan sakali gitu dibikin jam 4 kuat. Di Jakarta mah wah ngoprot kesang, haus teras heuleus gitu. Atik melelahkan. Jadi ikhwati rahimakumullah, secara penamaan Ramadan itu sama dengan bulan-bulan yang lainnya. Apa yang membedakan? Ibadah di dalamnya gitu. Artinya bulan di luar Ramadan juga ini bisa menjadi mulia seandainya begitu. Bagi orang yang ada di dalamnya itu melakukan ibadah. Tapi bukan bulannya yang mulia, tapi orangnya yang ada di bulan itu begitu. Ikhwati rahimakumullah, bulan Ramadan bulan kasebeliji dina kalender Hijriah. Bulan Ramadan. Lamun di urang mah bulan nu panasnya bulan naon, Pak? Agustus. Rata-ratanya kan biasanya di urang mah bulan nu panasnya bulan Agustus gitu. Bulan ke-8. Nah, dina Islam mah bulan ke-8 mah bulan Sya'ban. Ayeuna bulan Sya'ban, bulan ke-8. Janten Ramadan mah bulan ka-8. Terus Sya'ban, Ramadan. Terus Ramadan, Syawal. Bulan kahijina Muharram. Gitu. Jadi bulan Ramadan itu bulan ke-9 di kalender Hijriyah. Gitu. Bulan ke-8. Lamun dina kalender Masehi bulan ke-8 naon? September. Gitu. Jadi ikhwati rahimakumullah, bulan Ramadan itu kenapa dikatakan mulia? Karena di dalamnya ada ibadah saum. Gitu. Bahkan dijelaskan pada bulan Ramadan Al-Quran diturunkan. Bahkan ketika setelah turunnya Quran surat Al-Baqarah 183 nanti akan dijelaskan pada malam Lailatul Qadar, pada malam Ramadan itu akan turun malam Lailatul Qadar. Jadi mulia nanti gara-gara hal-hal yang, tapi Lailatul Qadar juga itu mulia bagi orang yang beribadah di malam itu. Turun Lailatul Qadar ya urang nanti salat Isya ge diakhirkeun pas sahur. Kumaha? Atuh kalewat. Salat Isya ge. Artinya tidak menjadi mulia pada malam itu bagi orang itu karena melewatkan ibadah. Ikhwati rahimakumullah. Jadi sejak kapan bulan Ramadan itu istimewa? Bulan Ramadan menjadi bulan yang istimewa gitu. Dikangenin. Kangen ke bulan Ramadan teh. Sejak kapan? Sejak turunnya Quran surat Al-Baqarah ayat 183. Pada hari apa turunnya? Hari Senin. Bulan apa? Bulan Sya'ban. Tahun berapa? Tahun kedua Hijriah. Tanggal sabaraha? Teka pernah. Duka tanggal sabaraha gitu. Kan turunnya itu pada hari Senin, para ulama sepakat. Kemudian di bulan Sya'ban sebelum Ramadan dan di tahun kedua Hijriyah gitu. Turun nanti di tahun kedua Hijriyah. Jadi Rasulullah SAW menuju dakwah di Mekah mah aya teh saum Ramadan. Tak aya gitu. Aya nanti mulai di tahun kedua Hijriyah gitu. Turunna iraha di bulan Sya'ban hari Senin gitu. Nah di bulan Sya'ban langsung turunna margi keterangan ge saumna di bulan Ramadan. Dan ibadah Ramadan merupakan ibadah yang tidak ada tolerir gitu. Tetiasa diengke-engke, langsung kudu diamalkan pada bulan
itu gitu. Beda di sareng haji Pak gitu. Perintah ibadah haji turun di tahun kelima. Tahun kelima Hijriah turun perintah ibadah haji gitu. Tapi ada ketentuan bagi yang mampu. Pada saat itu Rasulullah SAW belum bisa melaksanakan. Baru bisa melaksanakan tahun ke-6, itu pun umroh. Ternyata umrohnya juga tidak bisa. Nah, ada dihalangan ke orang kafir Quraisy gitu. Tidak bisa. Akhirnya mundur lagi, tidak jadi. Baru bisa melaksanakan ibadah umroh di tahun ke-7, disebutnya umroh kodo. Nah, ada umroh sata acana tejanten tahun ke-7 we umroh kodo. Iraha tu aya Rasulullah SAW sareng para sahabat pertama kali haji di tahun ke-10 Hijriah. Saat-saat mendekati ajal Rasulullah SAW gitu. Jadi di tahun terakhir baru bisa Rasulullah SAW melaksanakan ibadah haji. Jadi mampu di sini bukan hanya berarti uangnya saja, tapi situasi kondisinya juga menentukan. Seperti kemarin Pak, corona kinten-kinten mampu secara pandangan kesehatan tidak mampu, maka diparending Pak, di cancelan baru angkat ibadah haji teh. Nah, ikhwatul rahimakumullah, jadi bulan Ramadan itu menjadi bulan yang sangat dikangenin, dirindukan, karena pada bulan itu ada ibadah saum. Itu tepatnya setelah turunnya Quran surat Al-Baqarah ayat ke-183. Ikhwatul rahimakumullah, ada yang khusus. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba. Jadi dalam Quran surat Al-Baqarah, pewajiban atau dalil yang mewajibkan ibadah gitu, saum di bulan Ramadan ini menggunakan kalimat kutiba. Berasal dari kata kataba, tulis begitu. Para ahli tafsir nguniakeun salah sawiosna kenapa menggunakan kalimat kataba, nulis gitu. Hartosna ibadah saum ibadah anu ngarangkai ibadah-ibadah nu sanesna gitu. Jadi ibadah saum menghubungkan, merangkulkan, merangkaikan ibadah-ibadah yang lainnya gitu. Nuju salat tiasa Pak bari maparin zakat teu tiasa gitu. Nuju naon deui nuju ibadah haji gitu kan terkhusus, ada aturannya khusus gitu. Tapi ibadah saumah ibadah yang bisa menggabungkan ibadah-ibadah yang lainnya, ibadah sunnah gitu. Ibadah yang khusus misalkan sholat malamnya, qiyamul lailnya, taraweh gitu, ada sahurnya, ada tilawah Qur'annya, tadarusnya, kemudian ada sodakohnya, zakat fitrahnya gitu. Jadi digabungkan semua, itu baru yang khusus. Belum lagi yang lainnya, ibadah fardunya, sholat wajib digabungkan, kutiba. Artinya memiliki keutamaan yaitu menggabungkan semua ibadah gitu. Jadi ibadah-ibadah lainnya digabungkan. Itulah kenapa menggunakan kalimat kutiba. Wallahu a'lam bishawab. Ikhwatul rahimakumullah, secara sejarah tahapan ibadah saum itu ternyata tidak seperti sekarang langsung. Jadi tahapan saumnya itu seperti ayeuna secara langsung aya tahapanna. Ternyata sama seperti ibadah salat aya 3 tahapan. Jadi salat oge teu seperti ayeuna secara langsung aya tahapan gitu. Jadi salatnya sami aya tahapanna. Kapungkur mah lamun aya nu masbuk teh nyusul heula kerek bareng jeung imam. Ari ayeuna mah nuturkeun imam heula beres salam neme nyusul. Nah kapungkur mah tahapanna di tahap sataacan jiga ayeuna kapungkur mah nyusul heula. Naroskeun kana salatnya sabaraha rakaat gitu. Tos 2 manehna buru-buru nyusul 2. Langsung we bareng jeung Nabi gitu. Kapungkur mah gitu. Akhirnya dibetulkan, diluruskan oleh Nabi. Jadi yang benar itu adalah ikuti dulu imam, setelah salam baru lengkapi kekurangannya. Sami seperti itu. Nah, kumaha tahapan saum? Yang pertama, di dalam tafsir Ibnu Katsir Imam Ahmad meningakeun. Nah,
ya hadisnya ti Muadz bin Jabal ngeunaan bab masalah ibadah saum. Jadi aya tahapanna. Tahapan pertama, pada awalnya saum Ramadan itu sesuai ayat ke-184 ini bagi yang mau. Jadi pas turun ayat saum teh sok nu bade saum anu moal saum wios ngan mayar pidyah gitu di awalnya gitu. Sok nu saum anu moal teu sawios ngan bayar pidyah masihan tuang ka fakir miskin. Ngan surah Allah tegaskeun lamun saum langkung sae begitu. Itu tahapan pertama. Tapi tahapan kedua setelah turun Quran surat Al-Baqarah ayat ke-185 kumaha lungsurna dina ayat ke-185 santri 185 kumaha cenah wajib apa 183 dugikeun ka 187 eta teh ayat tentang saum wajib apa. Jadi saatos turun Quran surat Al-Baqarah 183 wajib saum. Tapi di 184 pada awalnya saum bagi yang mau saja. Nah, anu teu kersa anu moal waka bayar pidyah begitu. Ngan saur Allah saum langkung sae tibatan henteu saum gitu. Setelah turun Quran surat Al-Baqarah 185 maka tidak dikecualikan semuanya wajib saum kecuali bagi yang maridon au ala saparin, kecuali bagi yang sakit dan sapar dalam perjalanan. Itu harus digantikan bukan dengan pidyah tapi dengan saum lagi di hari yang lain di qada gitu. Kecuali bagi yang pikun sudah tidak bisa ingat dengan tata cara saum gitu. Dengan tak apa waktu gitu ai pikun mah kadang salat oge diringkas gitu hilap bacaan itu sudah tidak terkena hukum gitu. Eta mah tiasa dibayar ku pidyah begitu. Jadi yang sakit yang sapar setelah turun Quran surat Al-Baqarah ayat 185 wajib saum di hari yang lain di qada. Nah, itu tahapan kedua Pak. Jadi tahapan kedua mah pokokna mah kudu saum. Kumaha atuh nu sakit, kumaha atuh nuju dalam perjalanan kan capek, kapungkur mah panas gitu, jauh mah pah. Maka boleh buka tapi harus diganti pada hari yang lain begitu. Hari asal nama wios buka ngan kudu mayar pidyah. Ada tahapan kedua mah wajib saum. Kumaha mun sakit kumaha mun dalam perjalanan boleh buka tapi harus diganti pada bulan yang lainnya, pada hari yang lainnya selain bulan Ramadan. Gitu. Itu tahapan kedua. Anu salajengna dina tafsir Ibnu Katsir tahapan katiluna kapungkur ikhwati rahimakumullah para sahabat saum itu beranggapan boleh berbuka itu dari tergelincirnya matahari atau dari adzan maghrib Pak mun nama gitu. Waktu maghrib bukan adzan maghrib, waktu maghrib sampai tertidur. Gitu. Itu waktu buka. Jadi lamun bade tuang waktu nate dugikeun ka kulem gitu. Misalkan biasa kulem teh jam 8, berarti ti maghrib dugi ka jam 8 terus reup we teu tiasa mam deui. Berarti aya teh sahur? Teu aya sadacana mah. Begitu. Tahapan ketiga. Jadi tidak ada sahur. Gitu. Jadi iraha bukana teh ti maghrib dugikeun ka sebelum tidur. Itu tahapan ketiga. Kemudian timbullah berbagai studi kasus. Nah, mulai gitu. Umar tidak bisa menahan syahwatnya setelah tertidur menjumpai istrinya gitu. Aya di nusanne sami. Aya hiji sahabat margi pada damelan teh didamel dina damelan anu berat, Pak. Nah, berat damelan teh gitu. Jadi pas eueuh ka bumi teh sanes buka, ngagoler, rebahan, reup weh beureum. Dugikeun ka waktu subuh. Atuh teu kabagian buka. Jadi weh Rasul ninggal kunaon cenah jiga nu leuleus kitu. Ya Rasulullah, kemarin aku kerja berat, capek sehingga aku di rumah kemudian rebahan dan tertidur
sampai lupa tidak berbuka gitu. Maka turunlah gitu, ayat yang menerangkan bahwa boleh menggauli istri. Nah, yang kedua boleh makan gitu. Selama jelas antara benang hitam dan putih gitu. Kapungkur mah para sahabat Pak ngahaja nyiapkeun benang gitu. Benang hidang jeung benang bodas. Lamun tos ketinggal bodas, wah berarti atos tidak boleh tidak boleh berbuka, harus langsung saum. Kaku Nabi dijelaskeun nu dimaksudna mah lamun tos jelas terbitnya matahari yaitu waktu fajar begitu. Nah ini, jadi khotimah rahimakumullah dimaksud benang hitam dan benang putih teh, upami benang hitam mah lebet karena waktu maghrib, upami benang putih mah lebet karena waktu subuh gitu, sateuacan saatos sahur begitu. Jadi akhirnya di tahapan ketiga saum itu menjadi dimulai sejak sholat subuh gitu, masuk waktu subuh sampai masuk waktu maghrib gitu. Di maghrib dugikeun ka sateuacan waktu subuh, salat subuh gitu, itu bisa berbuka begitu. Itu tahapan anu katilu. Kemudian sampai Rasulullah SAW memuliakan waktu sahur sampai mengatakan di dalam sahur itu ada keberkahan. Dan yang membedakan saum kita dengan saum orang Yahudi dan yang lainnya adalah dengan sahur. Kenapa? Karena orang Yahudi tidak punya sahur, orang Kristen tidak punya sahur gitu. Jadi mun hoyong beda jeung nu sanes sahur gitu. Cenah da teu kuat cenah gitu. Teu naon. Nah melaan sunnah gitu. Ada sunnah. Nah, itu Fatimah rahimakumullah tahapan ibadah saum. Ngan aya mah kade ulah ngamalkeun tahapan kahiji. Kade. Kenapa? Karena sudah sudah dihapus, sudah dinasah oleh ayat ke 185 gitu. Tidak boleh gitu. Ngan hikmahna ikhwatu iman rahimakumullah painten hikmahna kangge murang kali yang belum balik sok langsung di praktekkeun tahapanna gitu. Ayyamam ma'dudat gitu. Ku kalimat ayyamam ma'dudat beberapa hari saja. Jadi pas ngajarkeun ka murang kali saum teh ayo adek saum gitu. Sabaraha lami sakiatna we sok komo adek. Kiat dugikeun 2 hari teu naon. Sabaraha jam mama? Bade jam sabaraha adek? Bade jam 10, bade jam 11, bade jam 3. Sok we sakiatna. Bertahap Pak ka murang kali teh ka sepuh mah ulah. Kamu ke budak remaja. Kenapa? Ancaman yang besar bagi orang yang meninggalkan saum Ramadan. Wah Pak luar biasa. Moal tiasa ditebus ku saum 2 bulan berturut-turut bocor sadinten oge gitu. Wah lebar gitu. Ikhwatul rahimakumullah. Ari sateuacan saum Ramadan aya teu saum nu diamalkeun ku Rasulullah SAW sareng para sahabat gitu. Menurut sebagian besar para ahli ulama teu aya dalil nu khusus nerangkeun aya saum nu wajib anu dilaksanakeun sateuacan sateuacan saum Ramadan gitu. Tapi dina tafsir Al-Qurtubi aya sababaraha pendapat. Nu pertama Imam Ibnu Taimiyah teras Abu Hanifah oge Imam Ahmad nguningakeun kapungkur kantos dihususkeun dikedahkeun diwajibkeun saum nyaeta saum tiap naon? Tiap saum Asyura nyaeta 10 Muharram gitu. Setiap tanggal 10 Muharram kedah gitu kapungkur mah eta anu dikedahkeun gitu. Sakumaha hadis anu diriwayatkeun ke Imam Bukhari dahulu hari Asyura adalah hari di mana kaum Quraisy bersaum pada masa jahiliyah. Adalah Rasulullah SAW bersaum pada hari Asyura. Tatkala beliau datang ke Madinah, beliau juga bersaum padanya dan memerintahkan orang-orang untuk bersaum padanya. Lalu ketika turun wajibnya saum Ramadan, kemudian Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mau, ia boleh bersaum padanya. Barang siapa yang mau, ia boleh juga untuk tidak bersaum padanya. Nah, jadi khawatir rahimahullah tina hadis ieu
aya hiji salah sawios bukti bahwa kapungkur satacan saum Ramadan Rasulullah SAW biasa saum Asyura gitu. Ngan saatos turun Quran surah Al-Baqarah 183 saum Asyura jadi sunnah nu bade mangga anu teu sawios ngan seueur kautamaanna gitu. Salajengna anu kadua saur Imam Atha salah sawios tabi'in nyata Atha bin Abi Rabah, ulama ahli fikih, ahli tafsir, ahli hadis ti golongan tabi'in gitu. Anjeunna nguningakeun kapungkur orang-orang setacan Islam jahiliyah biasa ngamalkeun saum ayyamul bid. Nah, saum pertengahan bulan. Tanggal sabaraha pertengahan bulan teh? 13, 14, 15. Nah, ieu sakumaha hadis di Rasulullah SAW anu diuningakeun ku Abu Daud nomor K2448. Rasulullah SAW biasa memerintahkan pada kami untuk saum pada ayyamul bid, yaitu pertengahan bulan gitu. Yaitu 13, 14 dan 15 pada bulan Hijriyah. Dan beliau bersabda, saum ayyamul bid itu seperti puasa setahun begitu. Eta ikhwati iman rahimakumullah, dua saum anu aya sataacan ayana saum Ramadan. Tapi kedudukanna dua saum eta ayeuna mah jadi saum sunnah. Nyata saum Asyura gitu. Oge saum ayyamul bid. Nah ikhwati iman rahimakumullah, hikmah tina sejarah atau napi ayana syariat saum gitu. Anu pertama, pada awalnya saum tidak diwajibkan gitu dalam satu tahapan, namun pensyariatan saum ini datang melalui beberapa tahapan gitu. Ayyama ma'dudat tadi teh. Jadi aya persiapan heula gitu. Jadi sahabat merasa tidak berat begitu. Ayyama ma'dudat. Jadi aya persiapan heula. Ari urang mah ayeuna datos jelas banyak. Kaya persiapan yang terus balik mah gitu. Wayahna kedah langsung saum. Anu salajengna ikhwati iman rahimakumullah, pensyariatan saum dipenuhi dengan kemudahan dan keringanan serta tidak bertujuan untuk membuat umat susah. Ini menunjukkan bahwa Islam itu agama yang yusran. Ad-dinu yusran. Agama itu mudah. Allah mah teu ngaabotkeun nya ge teh wajib teu tiasa dikantunkeun gitu. Allah mah ngaringankeun. Jika dina salat teu tiasa tatih magi nuju udur calik oge teu tiasa berbaring oge teu tiasa gerak isyarat begitu. Dimudahkan. Sama dengan saum. Saum itu wajib. Saking tidak bisa ditinggalkannya, maka harus diganti pada hari yang lain kedah dikodoan. Gitu. Kapungkur istri-istri Nabi mah biasa ngodoan teh di bulan Sya'ban. Nah, di bulan Sya'ban. Jadi sataacan Ramadan saraum heula. Naon margi Rasulullah ge di bulan Sya'ban mah seueur saum. Ieu kasauran Ustaz Amin Mukhtar. Jadi istri-istri Nabi mah biasa ngodoan teh di bulan Sya'ban gitu. Alah teu kaburu cenah ngodoanna dipidyah weh tiasa teu tiasa. Makanya kodo saum dihutangkeun kayak tahun payun tepikeun ka eta ngodoan gaduh sametan 40 50 kumaha eta dikolektifkeun eta beres-beres. Ieu jeung nu tahun kamari ulah sampai gitu. Nah, ayeuna aya waktos keneh bilih aya kodoeun gitu. Satacan sumping satu Ramadan. Ikhwati rahimakumullah, lajeng atuh naon ku urang kedah dipersiapkeun kangge urang sadaya mayunan sasih Ramadan. Anu pertama, saur para ahli ulama, nalika bade sumping sasih Ramadan, Rasulullah SAW biasa nyeurkeun saum sunnah di bulan Sya'ban gitu. Naon wae atuh saum sunnah di bulan Sya'ban? Tiasa saum ayyamul bid pertengahan bulan. Oge tiasa saum Senin, Kamis. Saum Daud tiasa gitu. Sehari saum, sehari buka, sehari saum deui, buka deui, saum deui, buka deui, tiasa. Selanjutnya anu kadua, istri Rasulullah SAW biasa mengkodo saum di bulan Sya'ban. Kenapa? Karena di bulan-bulan yang lainnya para istri Nabi sibuk melayani Nabi Muhammad SAW. Jadi seorang istri mun bade saum dah kedah izin heula ka
suami. Jadi seorang istri harus izin dulu pada saum gitu. Ayahna eta mah. Anu salajengna anu kedah ku urang diamalkeun eta memperdalam ilmu agama terutama bab saum, karena nilai keagungan Ramadan hanya akan menemui orang-orang yang mempersiapkan diri dan menyucikan jiwa dalam menyambutnya. Eta panten ikhwati iman rahimakumullah, sejarah saum pertama di bulan Ramadan di zaman Rasulullah SAW sareng para sahabat. Hartosna penuh dengan hikmah gitu. Intinya ad-dinu yusrun, agama itu mudah gitu. Agama itu mudah, dan ternyata yang menurut sebagian orang saum itu berat, ternyata itu adalah untuk memuliakan kita semua, untuk memuliakan manusia itu sendiri begitu. Jadi kang urang ka urang deui, wihidina teh ka urang sadaya gitu. Kalau kita sudah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, aya tuh nu bakal tiasa ngahinakeun. Moal aya gitu. Jadi ikhwati iman rahimakumullah, mangga urang sami-sami payunan sasih Ramadan ayeuna ku jalan mahaman heula ilmuna oge teras perkiat amal-amal serta acan mayunan sasih Ramadan. Naon margina dina salah sawios hadis qudsi ikhwati iman rahimakumullah, janten Allah ia bakal langkung cinta ka urang. Tidaklah hambaku mendekat kepadaku dengan sesuatu yang paling aku cintai selain apa yang aku wajibkan baginya gitu. Jadi bentuk cinta urang ka Allah ditunjukkan ku urang ngalaksanakeun wajib gitu. Bentuk cinta urang ka Allah laksanakeun wajib termasuk saum Ramadan. Salajengna dina hadis qudsi ieu, hadis Bukhari nomor kagenep 1502, hambaku senantiasa mendekat kepadaku dengan amalan sunnah sehingga aku mencintainya. Tuh gitu. Orang cinta ke Allah bicara nanti ditunjukkan ku ngalaksanakeun wajib. Ngan lamun hoyong cinta orang dibalas ku Allah, nah, Allah balas mencintai kita, maka laksanakan bukan hanya yang wajib tapi juga yang sunnah. Maka ada ibadah-ibadah sunnah. Lamun dina sunnah salat fardu aya salat sunnah rawatib ya, santri asrama ya masih keneh kudu digebrag-gebrag Pak salat sunnah nanti gitu. Sahabat bongoh leos gitu. Ya, padahal ciri orang yang akan dicintai oleh Allah itu adalah mencintai amalan sunnah. Beres salat wajib teh sunnah heula 2 rakaat pira oge teh moal 2 jam. Beres salat sugan jadi leuleus pingsan moal pira rakaat pira oge. Padahal ayat jaminan surah Allah dina hadis qudsi loh. Surah Allah ieu dina hadis qudsi. Rasulullah ngingatkeun lamun urang hayang dipika cinta ku Allah, sok laksanakeun amalan sunnah. Salah saeueusna salat sunnah rawatib. Beres maghrib sabaraha rakaat? 2. Sata acan maghrib sabaraha rakaat? Nu bade mangga 2, anu henteu oge teu sawios. Beres isya sabaraha? 2. Satacan isya tak aya. Satacan subuh sabaraha? 2. Sata subuh tak aya rawatib mah. Satacan duhur 2. Tiasa 4. Satas duhurna sami. Satacan asar? Satas asar? Eta apa? Nah atuh. Ya pertarasan hoyong teh dipika cinta, dipikanya aku Allah gitu. Gitu. Hartosna urang alim dipika cinta mun kitu mah mun berat keneh ngalaksanakeun amalan sunnah gitu. Komo kana duha, komo kana tahajud rawatib wae anu dibarengkeun jeung fardu hese. Komo anu misah jiga duha jeung tahajud wah beuki berat gitu. Mudah-mudahan orang sadayana dihampangkeun ku Allah Subhanahu wa taala kangge mahaman ilmu bab saum khususna gitu. Kangge mayunan sasih Ramadan oge urang sadaya dihampangkeun dina ngalaksanakeun amalan-amalan wajib oge amalan-amalan sunnah supados ibadah saum dina sasih Ramadanna urang tiasa maksimal oge dugi kana katakwaan. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.